alamin. Lebih salawat Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asa kirang euyeut. Sekali deui Kang, sekali deui Kang. Sekali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah, gini kadang. Sampurasun. Sudah pirang. Alhamdulillah seueur geuning. Iya, alhamdulillah koneng-koneng ayeuna Bandung TV dinten ieu kuning semua presenter na oge nya Kang. Alhamdulillah. Iwan Pak Haji nu bodas mah. Pak Haji mah kana kawas kaba-kaba. Kana bintang tamu. Kedua kaba-kaba. Alhamdulillah tangtosna urang tiasa tepang deui di sudah pirang. Tanah Sunda. Tepuk tangan boleh. Mangga hatur nuhun. Salamna Kang, hari ini teh adalah deg-degan, mules, kadereg-deg karena hari ini teh bisa bertemu langsung, bisa menyaksikan langsung acara ini biasa. Nah, abi mah ninggalna di TV Hungkul, di YouTube Hungkul. Di YouTube langsung aya mah ninggal Kang Oo langsung, Pak Haji langsung. Ninggal Kang Haji owner tempat wisata. Masya Allah. Tempat wisata anu nuju viral. Mm-hmm. Di daerah Soreang. Di mana eta Kang Haji sore nuju viral pisan saedayana hoyong ka ditu. Oh, mohon atuh di antos. Nya nya taman anjeun, Taman Pelangi. Taman Pelangi namina Kang Haji. Eta. Alhamdulillah tangtos dangkat ayeuna urang baris disumpingan ku para bintang tamu. Tangtosna aya kana viral nyaeta di nolaguna ayah Ari Batara. Tepuk tangan atuh kana salah. Eta penonton salah kahuak. Terima kasih Kang. Oke, terus aya saha deui, Ning? Aya Kang Haji anu nebeng kita Pak Haji Ade. Haji Ade. Oke, aya pebisnis tambang emas eta aya Haji Afari. Ayeuna dinten Rebo kaping 14 Juni 2023. Oh, euyeuh pisan ku para bintang, kumaha alhamdulillah mudah-mudahan name di tangtos kitu bayar ku shalawat nyaeta ku Haji Ade. Masyaallah. Alhamdulillah mudah-mudahan anu di bumina sewang-sewangan nuju narongtot oge dina kayaan dinangi kebahagiaan. Oke, anu sering tinggal studio oge sami kitu kene mana tepuk tangan ada di. Rame luar biasa. Kang Haji Ade, iya di teraskan tadi Taman Pelangi teh di mana Kang Haji? Alamatnya di Desa Pananjung. Oh, Pananjung, Ciledug, Soreang, Cangkua. Oh, antos ke sadayana. Dari tol Soreang ke mana Kang Haji? Keluar belok kiri. Sekedap deui nyampe mall. Oh, dekat ya. Keluar belok kiri. Nah, padahal kan dua belokan. Iya, kaki juga. Semua ya Kang Haji. Kan itu. Ada makanan, ada apa lagi Kang Haji? Alhamdulillah. Ayah ya foto-foto. Tadi ninggal di YouTube meni warna-warni. Makanya namanya Pelangi. Taman Pelangi luar biasa. Jajan-jajan warna-warni. Amun sawarna mah misalkan hideung ngukul taman hideung. Kumaha warna-warni jadi Taman Pelangi. Sumadas anu ka ditu jadi bahagia. Happy. Malah-malahan mah mudah-mudahan acara sudah viral ge bade aya di ditu. Oh, asik. Hayu diangkut ka ditu. Tangtos di ditu langsung off air di ditu deui. Ngiring Kang Haji ya soalnya. Boleh asik ngiring Kang. Tangtosna Taman Pelangi dangkos aya dengan ayeuna aya naon wae naon anu parans anyar salian kolam renang. Kang Selbi aya saung-saung. Aya saung-saung. Terus aya jembatan Taman Pelangi. Jembatan Taman Pelangi. Eta ada pilanya. Oh, aya pila naon ge? Jembatan biasa Kang Luncat? Biasa. Sia hoyong tina jembatan Luncat. Tujuh putus sama. Foto-foto biasanya ibu-ibu resep kan itu foto-foto Kang Oo ya. Foto ibu-ibu. Foto-foto. Tiket mah sabaraha Kang Haji kan itu? Tiket tiket masuknya 20.000. Ah itu mah cetek atuh ya. Sekarang tuang ke? Sekarang tuang. Jangan
nyakira ada pitos aya di tugas haji. Aya sebagian. Aya. Menunya apa aja Kang Haji? Mangga. Liwet. Oh. Alhamdulillah Asik. Kang Haji salian nyanyi oge tangtosna aya pengusaha tanapi tempat wisata. Oke, nu saliana seueur pisan nya. Alhamdulillah. Sorbocoran dari narasumber yang terpercaya. Dicalan kaen. Terus seueur nya. Rekaman. Aduh. Baru kumaha. Biasa. Terus ke mana deui, Baji? Terus eta teh seueur kene? Seueur kene usaha. Janten penyanyi teh aya nu merangkap usaha. Mohon. Da nyanyi mah naon atuh cenah? Artosna seueur pisan pasti ya Kang Haji nya. Oke. Malah hatur nuhun pisan Pak Haji. Insyaallah kita main ke sana ya Kang Awal ya. Mangga, mohon di atas. Siap. Tangtosna mudah-mudahan langgung nanyeur. Oke tempat usahana, oke Kang Haji dina bidang anu sanes. Amin. Amin. Hatur nuhun Pak Haji. Jangan tepuk tangan Bapak Ibu. Haji Ade. Sudah viral saya datang ke studio bagi anu ayah di bumina sewang-sewangan anu di nonton dengan ayahnya tangkosna cipkering penongo bagi di rencangan kuning Karina Tita Busa Puluh Dugi Kas tanggal 12 acara viral pisan anu di antos-antos pisan setiap di Bandu TV setiap hari nah iraha tuh sudah viral na ayah deh gitu mama si nenek di rumah naras kan neng Karina nanti deket ayahnya aya anu kadua masih kene Pak Haji mohon aya Abskori Agam Pak Haji Kang Haji Abskori Agam nah Haji alhamdulillah tepat deui jauh ya sehat alhamdulillah iya teh iya oke okay. Pengusaha oke okay. Sibuk oke okay. Jantan anu artis anu sibuk teh sadis nyanyi wae nguruskeun usaha oke okay. Saya oke okay, kamana nah. Wae Pak Haji name tepat ya kalau rasa nela teh anu utami memang aja cap pun bojo kada tugas dia jadi kami trans 7 kalau rasa di TV nasional jantan suami istri teh sibuk dua nana sibuk dua nana jantan sibuk dua nana sibuk artis dua nana usaha dua masya Allah ya pasangan tapi pada dengan nyanyi gendangan ayana lagu naon Pak Haji anu bade dikabayakeun Pak Haji ten liur liur atau nepi kepo pada kepo pada liur mangga pada kepo pada liur mangga mana ye penuhung Pak Haji Kori agamnya an. Siap joget? Yo. Siap. Siap nyanyi? Siap. Siap. Kang Haji sudah siap dong pasti siap. Ya. Enggak. Mana langsung wae tang tosna. Aya Kang Haji Kori Agam. Masih di sudah direng? Direng. Aduh, lagi.
Kapungkur pisan teh teh gaduh lagu seueur pisan.
pisan, dangdut, pop Sunda, bukan saja semuanya. Alhamdulillah, ayo kata pisan lagunanya. Beja-beja ya Tuhan, iya. Jadi, mohon dengan ayana ayah lagunanya eta tepang deui. Alhamdulillah pitos diulang ka dia hatur nuhun Kang Hendi sareng timna. Sanes kantor ieu penonton meuli suhu. Iya. Disapa heula penontonna atuh. Di lutaran nalar menikah kagak selang gitu ya, mohon mangga dilajeng wae. Mangga terusna langsung wae masih di Sunda Viral aya teh Hendi Putri Intan dina lagu Patepang. Patepang deui. Sunda Viral. Viral sajaya. Mangga bade anu ngarencangan abdi di dieu anu kasep hiji wae rios. Bade nyuwunkeun anu kasep hiji. Nu kakek kaca-kaca atuh hideung mangga. Thank you.
padahal menikmati tukang gepongan. Sanes, tukang naon kan? Tukang juga dangdut. Menimpel leretah joget tinggal teh intan aku nyanyi nageris jantung muhun yang ke jodoh suasana saya pisah langsung terpesona teteh atur nuhun teteh mangga aduh neng kaya koyong kaya neng joget aya ayah nama bagi jaipongan jalan neng jaipong ti nyetak bentang Putri Ayu neng to siap-siap iya marunang kali kene nembe SMP tapi para luar biasa serius kan atas tandang Spanyol soalnya ke Amerika oke luar biasa pokoknya seher prestasi nak masih kecil SMP atau kita kan mangat tang enak urang sakseni aya betang Putri Ayu dina ibing Nyi Rongge. Nyi Rongge lobat manggap sakukur donge. Nu teu puguh juntrul jeung rengpolna. Ukur natra jadi sajarah sastra pitutur. Tapi sing ini hiji basa nu geus lana tinantu aya sasakala. Saha nu haan? Saha nu ijeus kana ieu perkara? Lodaya Puragabaya kesan tandang saja bidang. Lodaya maungkar pun nagaur anu ditunggangan puraja kami nace permana bari ngabar pusaka kujang kabuyutan karawa. Thank you.
Viral laguna, dina lagu dua laki, ayah Kang Ari Batara. Sanes kapanya, sanes pawai, sanes. Alhamdulillah.
Thank you.
di tanah Sunda. Dengan ayah datang pesna, orang di lajeng dia masih kena ayah waktu. Sir kene anu bade di bidang kene. Cing mana bare Sunda nu di studio mana suarana? Sepertinya kita sudah melihat Elvis Presley nak nah, Sunda. Nih kurang kapan kendi Bapak Haji Ade. Mana Pak Haji Ade? Diaturan. Alhamdulillah. Ya Rabbi alamin. Pak Haji Ade bagian deui. Mohon di tengah. Jadi ayo mendingan Pak Haji Ade teh hoyong hoyong engal-engal atosan tersapi yang bade ka ditu. Bade kacaman pelangi. Mumpung anggo acukna warna-warni. Mumpung anggo dress code sore ibu-ibu mah mohon. Supaya selangkung ieu. Aya naon di taman pelangi? Mohon. Urang sida nyanyi di heula. Nah, nyanyi heula ke. Aya dina lagu Pak Haji nyeta. Mudah rendah diri orang nanya anu makawasa urang sakeun. Maka Kang Haji Ade teu malakaya. Sudah pirang? Pirang sajagat. Yeah, ooh.
Mengingatkan kita ke dan taubat. Harus bisa bagus. Nyindir. Nyindir. Dan Pak Haji itu nyalira. Ternyata nyandak saha ngajakan saha. Nyandak juru bicara. Oleh-oleh. Jubir. Ayo atuh kan. Sidang nyalira. Assalamualaikum Kang. Mangan bari ieu Kang. Hadir. Nah, kedah nyandak jubir Pak Haji. Nah, kedah nyandak jubir. Teman akrab, dede segala bidang ya. Oke. Urang ngobrolkeun perkawis tempat wisata anu ku Pak Haji tangkasna dengan ayeuna nuju di viral pisan. Tah. Heeh. Di iraha aya ide kanggo ngadamel Taman Pelangi teh? Taman Pelangi teh ka Pugur nuju ngadiri salbu. Kan ana syuting daripada syuting di Tin Batur. Ka Pugur teh mending wes nanti di Tin Nyalira gitu. Begitu anu seueur artosna mah kan ngadamel studio Nyalira we. Eta kawita kan tempatnya teh naon rada tebing lah. Kebon awi ka Pugur. Kebon awi. Eta tiasa didamel. Seberapa hektar kan? Kira-kira langsung seberapa hektar Pak Haji itu teh? Satu hektar. Seru, terus. Beli pada soti, beli pada botram, ngaliwat sumbing wae ke Taman Pelangi. Tadi saya kalau awas tuh tinggalnya di YouTube warna-warni kang indah pisan, cantik pisan. Eta kamu ibu-ibu sarang marulang kali anu badai wisata ke daerah Soreang, ayah Taman Pelangi. Nah, di kantun kotek Pak Haji, mohon. Alamat lengkapnya di mana Kang Aten? Di Kampung Panjerapan Kalur. Muat tebih lah di kabupaten mah di kabupaten Tol Seroja. Sabar Kak. Tol Seroja kudu di Kalur. Nah. Sabaraha menit Kang kadinya? Kira aku 10 menit tah. Cakep gini ya. Di gerbang Tol Soreang. Keluar 10 menit tadi teh kanan dan kiri teh Kang Oh ya. Cakep. Itu dari Polres. Polres Soreang. Di Polres Soreang dia. Di Taman Pelangi na ya naon wae Kang. Oke, aya sarana hiburan. Panggung. Oh, panggungna. Mau pilih bade aya acara arisan. Kalau atau nanti pertemuan. Bade Kang Ngomong bade nyalon ayeuna pilih bade kampanye dia. Waduh. Mumpung ya. Ayo. Saya naon deui aya emang dirinya neng kakangnya. Moal. Aya emang mangna naon wae atuh menunya biasanya ibu-ibu mah resep naliweuh, goreng bala-bala ya tuh ya. Sambal tarasi. Aya. Nani ibu. Asih tah, aya sedekah. Karedok leunca oge aya Bu. Aya. Janten sama ibu-ibu pas pisan, tong barudak ge pas pisan bagi aya tempat aasaan, arena bermain. Wah, langsung ibu-ibu tadi dijanjian enjing lah gitu langsung nyabunya. Bade ngojay anak-anak biasa. Aya. Sepuh bade selepi, asal ulah bade bunuh diri mah. Aja Bagi tebing. Oh tinggi. Ingin resepnya pemandangannya saya. Tapi kalau sekali itu. Pernah kan? Itu grand opening lah kan. Ibu. Iya, ajak-ajak si Akang. Sudah bisa nggak dongkap? Sudah bisa kirang langkung ayat 3.000 lebih langkung. Masya Allah. Pantas. Ikan tengah lembetun. Bangga atur pisan. Di atas ke Palawargi Bandung sadayana Jawa Barat di antos kalian di Taman Pelangi nak Taman Pelangi di sekitaran daerah Soreang di Pegeren Polres Soreang 10 menit tito mohon mana bagi urang mereka bandi sama ratusnya ada kondi sudah bro. Abis shopping mereka dia, kayak anu viral-viral, orang ayah di Nawada, tahu nu viral nanti sana di pop sudah wae, tapi orang sudah anu terus viral, wow. Ayah anu dina bisnis na, ayah anu dina kepiran, nah katiasana.
Nah, ieu teh viral ayeuna. Dina usahana, Neng. Eta Pak Haji Agori Aga. Nah, urang ngobrol aja sekarang. Ayo. Pebisnis ieu. Tadi teh ngobrol, Kang. Kela, nah imigran teh dicana. Maingna mohon hilap. Saking seueur ieu teh di pikiran Kang Haji, ini banyak pikirannya ibu-ibu ternyata bisnisnya seueur jatuh di pikiran nanti. Iya kumaha nu, iya kumaha nu, iya kumaha. Nah, mantap gitu. Mas tadi. Naon mik cenah? Ayeuna wae abdi kamari nelpon ka Pak Haji. Kumaha? Hoyong mobil sport. Oh. Anu pintu dua. Aduh, aduh. Sing horeng teh ieu teh nya dealerna. Ih, luar biasa. Suruh. Ih, tapi sanes mobil anu ecek-ecek ternyata kan. Deh, mobil pintu dua teh pickup sanes. Sanes. Anu kumaha, Kang? Anu digas teh. Tas. Bagi nuju sibukan naon aya dagang lain teh? Arasan abdi ayeuna nuju terjun deui masuk ka lapangan. Pertarungan Mas Cianjur. Cianjur. Naon nuju naon di Cianjur ya? Nuju malah, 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 malah Mas Rodium kepala dinas. Olah lagi sanes malah mas putih. Tuh, olah mas putih. Kita mah olah apa? Sayur, Kang. Olah masakan. Terus Pak Haji, iya. Kebetulan. Iya. Pertama kali saya teh pemecah rekor dunia bukan Indonesia. Bukan Indonesia tapi viral ke dunia. Luar biasa. Ternyata showroom mobil mewah, pertambangan emas. Terus ana ayah. Ayah deui saurna. Dina kuliner oge. Ayah sama di kuliner teh. Ayah kuliner kuliner di MP di Cibadak. Cibadak di kota. Iya Cibadak depan toko buku Merauke. Oh. Resto, kafe atau apa, Kang? Ada resto, kedai dan juga di situ ada karaoke juga. Waduh, karaoke. Jadi bawa keluarga ya, Kang ya, ke sana ya, nyanyi-nyanyi bersama teman-teman. Ya. Makanannya ada apa aja, Kang? Western, wah, Indonesia, lengkap, Masya Allah. Badan harus di depan. Selian tadi teh dealernya beras dealer teras pertambangan emas, pertambangan emas teras kuliner tempat hiburan ayo deh itu nulang ekstrim apa cah cing dari nol alhamdulillah mohon maaf keluarga di mana ya? Di daerah Purwakarta. Rencana Purwakarta namanya badenya. Tapi yang terus berjalan mah panginten Tasik Ciamis. Tasik Ciamis. Tapi badi sadayana di Indonesia? Insyaallah abdi bakal mutamikeun tempat hiburan lah. Soalnya seperti biasa ngahibur jalmi-jalmi entong darung sing teuing. Entong darung sing. Lagu salah jengda, ayah lagu nanti Pak Haji. Lagu nanti liur, buka pemancikan dua daripada. Aduh, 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 aduh. Kak Haji Abgari Aga. Liat pemikiran aku bingung
Iya, itu kan itu dua kawan, dua orang. Iya, anu ka hiji. Iya, anu ka dua. Dua. Anu maksud ka Cermin Raya. Jantan pilih nu mana tuh Kang Haji teh anu ka mana hari ini? Anu siga inu. Ka Haji teh meuli teh kagok, boga dua teh arti sungguh. Dugikeun teu nganggo sapatu ibu teh geus. Aduh. Aduh. Hilang hoyong joget pokona banyak. Hatur nuhun ibu. Hatur nuhun ibu. Saya mangsur, saya lagu, saya lagu dah tuh, saya lagu deh. Oh, tadi nunjuk ngarilis lagu, oke? Okay. Abi nunjuk ngarilis lagu-lagu pop Melayu. Oh, pop Melayu. Insya Allah. Kira rilis kan? Tapi 28 Abi di KL Kuala Lumpur. Oh, oh. 9 Juni kan? Aeroben. Oh, oh ya satu-satu, satu-satu. Fans setia ya, ibu nuhun ya. Ayo nyobain kan lagu pop. Iya, kata nuhun ibu. Alhamdulillah. Pak Haji jantan nggak nuju nggak rilis album Melayu oke. Melayu. Banyak di Malaysia. Insya Allah. Di KL. 29 Juni. Di waktu sebenarnya mungkin launching lagi di KL. Oh. Ini kan apa? Bangga sih. MC na. Oh seorang anak. Pasti dong. Oh satu lagi mas. Insya Allah. Pasti mas. Pak Haji. Kata nuhun ibu. Insya Allah nanti kedainya kafenya semua sukses ya Kang Haji. Ya, berharinya Pak Haji banyak banget. Alhamdulillah. Neng. Ya. Kata ayah si teteh. Iya, lu cantik lagi. Tadi kan atas lu ganteng-ganteng, lu kasep-kasep terus. Ayah lu cantik-cantik. Lu geser lah, ya. Ayah iya. Teh Hetty Putri Intan. Mangga, Teh Hetty. Tepuk tangan lah boleh, ibu mangga tepuk tangan. Kang mangga, kata di tangan aja. Ayah Teh Hetty, 7 tahun selain nyanyi-nyanyi warawiri ke TV-TV, warawiri ke Eran. Mohon nuju sibuk naon teh gegerong sami gini ngapi sok gegerong ogenya sami itu dah sami nya sudah teh abi hungkul anu gegeronya tapi tetap cantik merenya gegerong oge teh henti mah nya beto tapi nya sibuk gegerong wae ini tinggal-tinggal teh pengusaha sadaya nu biasa hari abi naon tah teteh usaha naon ada tanya hari abi mah penguat usaha penguat usaha tepuk tangan Bojoma doanya. Ah, eta. Menteri Keuangan, Direktur Keuangan. Ayo mana? Setor, setor gitu ya teh ya. Jadi ieu anu langsung ieu nama ieu ieu bos di atas bos. Usaha. Urang sakeuna langsung dina judul laguna nya eta Bulan Bulan di Langit Lembang. Teh Henti mangga. Sudah viral. Viral. Sajana. Thank you.
waktosna ieu teh. Hayu betang betak ka nenek tapi nyarelek pisan ieu neng karidanya. Alhamdulillah rame pisan sebetulnya. Uyuh penonton uyuh. Satacana ngaturkeun nuhun kanggo para bintang tamu para sadir. Dia tahu saya sawe neng. Aya Kang Ari Batara. Aya Teh Henti Intan Putri. Aya Pak Haji Ade. Aya Bentang Putri Ayu. Oke, aya Pak Haji Abskori Agam matur ka sadayana. Oke, ka para penonton atuh nuhun sadayana. Sunda viral. Viral saja. Hatur nuhun. Pokok nama kamu para penonton Oge Baraya Sunda ada tak nonton di Bandung TV tiap dinten Rebo di tabu 10 dugi ka tabu 11.30. Sim kuring punoo Karina pamit. Matur gantung pamit. Oke, hapunten kasuhun bepilih aya bahasa kerja aja. Syukur. Bawa sapanon cara sapangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunda viral. Viral saja. Batara. Dua lelaki. Iya. Emprak perangkat studio rempok pisang atau nama. Thank you.
Bapak.